Bah, Mang Bolang geus lewat ya? Kan? Encan. Kita mau ya. Oh, ya, kurang jailan. Karena mau ke kawasan di nembol pemajikan. Manehna mah osok ucap rada gaduh. Kudu ke lempes uyah lah. Urang jailan, urang uyahan. Nyaho atuh. Tuman, tuman bah mana mah. Asal ngawangkong ieu mah. Asal kerasa dina bujur. Berarti kan ya? Can. Eh, Mang Bolang. Kopi RT. Bah, bah. Ngopi jeung Pak RT dah. Tuh, lagi nanya nih kopi. Aduh. RT teh atuh. Jang naon bah? Oh, jeung RT. Heeh, jeung di dinya ngaja urang karek nyeduh ye. Ke urang nyeduh deui. Ke urang nyeduh deui kajen. Aya keneh. Aya keneh opat itu mau gelasnya. Pager kieu ah maneh mah. Ayo sok. Panas kan teh. Oh, karek diseduh. Asih. Ya ya. Semangat tadi. Korek asar. Bager RT mah.